Nomor kedua urang maulidan patali jeung iman urang ka Allah, iman urang ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku iman ka Kangjeng Nabi sanajan peuting bari tiris jam 12 kurang separapat masih kedah diuk. Ieu tanda iman, tanda cinta. Lamun teu cinta ka Kangjeng Nabi titah diuk di dieu moal daek. Moal daek ieu tanda iman, mantak geus pol ieu iman. Kulantaran geus pol lamun paeh ye kuari ka sorga. Maksudnya lain amin mun urang paeh babarengan daek ka sorga. Daek di. Kuari mah kieu. Dibere umur 5 tahun deui tapi can karuhan ka sorgana. Jeung kuari mun paeh ka sorga, daekan kuari teh daekan ke. Ih, teh saya ngajawabna. Dek daun tuh panjang-panjang umur. Maksudna hayang naon? Tuh kan. Kangjeng Nabi diciptakan ku Gusti Allah. Ternyata orang jadi sabab kana ayana dunia. Wow. Cek Gusti Allah laulaka laulaka lama khalaqtul aflak. Lamun teu aya anjeun Muhammad, lamun teu aya anjeun Muhammad kula moal nyieun jagat raya. Mun eueuh Kangjeng Nabi moal aya Haji Rusdi. Mun eueuh Kangjeng Nabi moal aya Haji Adang. Mun eueuh Haji Rusdi moal aya Bijamsinah. Aya Bijamsinah. Tah ieu lah. Ku sabab aya Kangjeng Nabi, ayalah langit, ayalah bumi, ayalah urang. Nu paling indah aya sorga jeung aya neraka. Justru Kangjeng Nabi diutus ke alam dunia teh, inna arsalnaka syahida wa mubasyira wa nadhira wa da'iyan ilallah wa sirajan munira. Wa da'iyan ilallah biidni wa sirajan munira. Bu, mantep. Teu wauh jeung Kangjeng Nabina, jarakna ge jauh ke Madinah. Teu wauh ka Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi mah mulya urang mah hina. Tapi sinar Kangjeng Nabi ya Allah, ieu nyorot ieu ka lembur ieu. Ieu kasorot, Masya Allah. Cek cek kula ieu karasep ieu. Karasep ieu garelis. Malam ieu balik mah jarore deui. Jarore ieu tuh sabab ieu bakal sorot ku sinar Kangjeng Nabi malam ieu jadi geulis. Tadi kita ditanya awe dangtung di ditu cak jerus geulis amat. Asli mah jore di. Lantaran kasorot ku sinar Kangjeng Nabi jadi geulis. Nah, malam ieu ieu beungeut ieu sebenarnya mah beungeut asli apa lain sih. Jadi kadang karucem kieu ieu. Ieu bangsa beungeut kredit ka jenguk mah ge. Tah ieu. Ya, tapi kasorot ku sinar Kangjeng Nabi kan tadi dibaca anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin, anta iksiru wa ghalli, anta misbahus sudur. Anta syamsun, Gusti anjeun teh wahai Muhammad bagaikan matahari, pohara. Anta badrun bagaikan bulan. Kangjeng Nabi na secara zahir geus teu aya, tapi sinar Kangjeng Nabi na nyorot ka dieu. Oh, jadi cararaan, caang ku lampu, caang ku iman, caang. Kadeuleuh lah jelema sinar. Sinar Kangjeng Nabi mah ulah sambarangan, gagah bedas. Tah ieu teh urang berkat sinar Kangjeng Nabi anu nyorot ka lembur ieu khususna, nyorot ka dada urang, urang diuk simpul mengharapkan syafaat Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi dilahirkan ke alam dunia, dibawa ku malaikat. Malaikat teh mawa Kangjeng Nabi, diais ku malaikat, dibawa di masyrik ke maghrib, dibejakeun hadza malihul kaun, hadza Muhammadu, iyalah Muhammad anu jadi keistimewaan, anu jadi keindahan, anu jadi harapan manusia. Eta teh ku malaikat dibawa, ternyata orang malaikat eta mampir di lebur ieu. Baheula teh mampir di dieu malaikat, dibejakeun, "Hei Haji Jamsinah." Bi Jamsinah jadi haji tancan encan. Bi Jamsinah ye, hadza malihul kaun wa hadza Muhammadu. Ditarima ku urang di, alhamdulillah. Ieu urang teh berkat malaikat baheula transit di kampung Cilongok di dieu kuari karasakan ku urang. Masya Allah, ieu berkat sinar Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakicep malaikat di masyrik ka maghrib ngabejakeun wa bahwa ieu teh malihul kaun, ieu teh hadza Muhammadu. Boga keistimewaan Kangjeng Nabi teh diturunkan ke alam dunia nek ngaroba sesembahan. Nu tatadina sesembahan teh ka batu, tatadina sesembahan teh ka kayu, tatadina sesembahan teh ka makhluk, tatadina sesembahan teh kana materi, material. Nah, dirobah ku Kangjeng Nabi sesembahan anu asli mah Khaliqus samawati wal ard, pangeran nu nyiptakeun langit jeung bumi. Dirobah ku Kangjeng Nabi. Atuh ngarobah sesembahan teh teu sambarangan. Oh, Abu Jahal teh reaksi dek ngabunuh Kangjeng Nabi. Kafirin kafirin musyrikin teh teu senang. Sesembahanana dirobah. Lantaran cek manehanana ieu pangeran sakieu buat deh ge hararese bae. Komo pangeran teh kadeule. Pangeran teh ieu Uzza, ieu Lata, ieu Manat, bulede pangeran teh. Ieu ribut bae di alam dunia. Pas ini politik, pas ini ekonomi, pas ini budaya, pas ini jeung tek-tek bengek sakieu ge pangeran teh gede komo pangeran Muhammad teh kadeule. Eta boga pikiran teh kos itu, Masya Allah. Tapi di Cilongok mah geus teu boga pikiran kos kitu, iman bae. Ieu lah hebatna urang. Langsung iman bae. Allah Maha Pencipta langit bumi serta eusina. Urang teh kudu hese-hese iman. Kanjeng Nabi teh diangkat jadi rasul, utusan Allah. Nabi nu diangkat jadi rasul Allah. Urang mah teh hese deui iman. Matak lamun di akhirat teh ka sorga mah nya. Ka sorga urang lantaran iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, iyalah Kangjeng Nabi dakwah di zaman Kangjeng tepikeun ka ayeuna teu eureun-eureun, dilanjut ku para sahabat, ku para tabiin, ku atba tabiin, dilanjut ku para ulama-ulama. Alhamdulillah tepi ka ayeuna. Mantak sing hade iman urang ka Kangjeng Nabi, sing hade pelakeun di jero hate, bukakeun hatena teh. Mun aya peso mah sesuaikeun heula ya. Jeung iman asupkeun ka dieu teh, ka tutupkeun deui. Mun kan mantep. Jadi ulah pudar iman teh di jero ieu. Ya Allah ya Rabbi. Nah, ieu Kangjeng Nabi diutus ke alam dunia jadi rasul, diangkat ku Gusti Allah ngabogaan mukjizat. Mukjizat anu nomor kahiji nama Al-Qur'anul Karim. Geus lamun urang talar Quran berarti eta geus lain jelema leutik. Atawa ulah saquran lah, loba teuing saquran mah. Yasin bae Yasin. Buh lain jelema sambarangan. Udah cenah kiai Yasin mah panjang teuing, tabarok atuh. Tabarok ge cenah panjang teuing kiai tah mah. Amma yatasaalun eta deui cenah carang. Geus batu sabihis. Sabihis ge cenah panjang teuing ge. Ieu mah budak eueuh nu talar rasana ieu. Eueuh talar. Nah, ieu beta kulhu. Dah, ieu kulhu lain sabarang eta mukjizat. Kulhu teh mukjizat geus lamun urang talar kulhu eta bae dibulak-balik. Lamun urang maca kulhu dibulak-balik ulah loba-loba 200.000 bae. Tuh sia mah jubeu bae. Maca Quran mah kulhu. Baca kulhu 200.000 haram ka neraka. Atakah ngaranna? Bentak siapkeun tasbihna. Asal peting jam 12 hudang mandi wudu salat langsung baca kulhu datang ke subuh. Ngomong doang ye. Ngomong doang ye. Menang tilu heuh aya bae. 200.000 jelema nu maca kulhu menang 200.000 saumur hirup moal ka neraka. Nah, bantak oleh-olehna urang malam ieu ieu nya malam ieu ibu oleh-olehna bapak geus bae maca kulhu salila hirup 200.000. Catet. Sapeting misalnya menang 50 catet di lawang 50. Keisukan 50. Keisukan deui turun lantaran tunduh 20. Itu karak 120 malam kaopat tunduh 10. Tuh, asana datang ka paeh ieu mah teu anggeus ieu mah. 200.000 haram ka neraka. Ya Allah ya Rabbi. Jadi sanajan ka neraka moal panas. Panas. Itu mah garareheng kabeh. Anu sejen mah garareheng. Haji Rusdi mah basa di jadi nyana mah di neraka ge nasbeh bae. Kieu belain amin heuh. Di neraka ge nasbeh. Tiis ditaranya ku di kunaon sih bisa jadi tiis ge? Berkat di dunia maca kulhu 200.000. Jadi teu panas dek ngabuktikeun bahwa neraka teh seuneuna eleh ku kulhu 200.000. Masya Allah, geus jeung urang Cilongok mah teu kudu salat. Maca kulhu bae 200.000. Geus ulah salat ulah naon kulhu bae. Itu salah goblok. Tetep salat dan baca kulhu 200.000. Nah, kuari diniatan di jero hatena, oh endek ah maca kulhu 200.000. Tulis tadi lawang. Cilongok ge loba tulisan-tulisan ngan hutang. Tulisan hutang. Iya, tulisan maca kulhu. Ya Allah ya Rabbi, mantep. Guys, oleh-oleh muludan guari urang siapkeun tasbih, siapkeun rencana di jero hate salila hirup urang maca kulhu sabaraha lobana? 200.000. Lah saeutik 200.000. Saeutik 200.000 mah. Tapi coba ge laksanakeun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Cak pamajikan ka haji ka mana sih teh sorangan? Tadi mah aya sorang kieu. Waduh, budak mabok kulhu ya. Teu kuat teu. Beda. Lamun urang nonton TV kieu bisa penting kuat. Tapi lamun urang maca kulhu, ya maca kulhu 3 4 5. Ieu kos aya aibonan we. Mata ih. Hei. Beda maca kulhu mah. Sebab lawan dumantek teu kuat naon kulhu teh wahyu. Diturunkeunana ge teu sambarangan, dibaca ku urang anu daharna ge sambarangan. Nginumna sambarangan teu kuat. Teu kuat. Jadi deukna heuay. Heuay. Geus urang siap ku ari mah lamun maca kulhu, terutama bapak-bapak kopi. Kopi gitu. Besi kopina kurang loba saember. Geus maksudna kieu saember mah di lamun diinum ku urang segelas-segelas eta mah biasa lantaran ieu mah tunduhna rosa hulu diasupkeun ka dieu. Moal tunduh tah mah jadi. Kitulah para jamaah kaum muslimin. wal muslimat rahimakumullah, nyaritakeun Kangjeng Nabi indah sebab urangna iman, tapi kadenge ku Kristen, kadenge ku Yahudi benci. Urang mah nyaritakeun Kangjeng Nabi, Masya Allah, wulidal habib wa khadduhu mutawarridun, dilahirkeun Kangjeng Nabi pipina, ya Allah ya Rabbi, wa khadduhu mutawarridun, hartina percis kos kembang mawar. Kumaha kembang mawar? Kembang mawar teh putih tapi aya beureman, disebut beureum tapi aya putihan. Masya Allah, etalah pipi Kangjeng Nabi begitu lahir teh percis kos kembang mawar. Khadduhu mutawarridun, dideleuna ge resep. Mantak awewe kuari nurutan, dimiti dibersihan heula, geus dibersihan aja make hideung heula, bola juga dieuna terus kayak mulai di beureum-beureman gitu aja, loba teuing beureumna kos utas ditinju ku Muhammad Ali. Tak iya hayang bagus seperti Kanjeng Nabi, ya Allah. Wan nuru min wajanatihi yatawaq, cahaya anu luar biasa ilah kelahiran Kangjeng Nabi. Mun dicaritakeun eta hubibal wulidal habibu nu tadi dibaca teh, Allahu li Allahu li ni'mal wali sallu ala hadzan nabi Muhammad wulidal habibu wa khadduhu mutawarridu wan nuru min wajanatihi yatawaqqadu, terus panjang ka dituna. Ieu mah hiji bae tah. Kana mujizu Yusufin ikomisihi. Tadi itu naon? Nu talar ieu budak dibawa ge. Allah Allah idzal mauludu minhu azyadu. Kangjeng Nabi dibere mukjizat lain sakadar mukjizat-mukjizatan. Mun dicaritakeun mukjizat-mukjizat Kangjeng Nabi, urang bakal tercengang. Ieu mah Kangjeng Nabi Yusuf baheula dibere kehebatanana teh kasep. Hei, kasep. Loba jelema awewe nu neuleuh Kangjeng Nabi Yusuf ku kasep-kasepna keur lapar jadi seubeuh. Gering neuleuh Kangjeng Nabi Yusuf cager. Dicilongok jelema anu cager neuleuh Haji Rusdi gering. Gering tibalik. Ieu neuleuh Kangjeng Nabi Yusuf teh cager. Kahebatan wajah Kangjeng Nabi Yusuf ibarat samangka dibelah dua, sabelah ku Kangjeng Nabi Yusuf, sabelah deui ku urang kabehan. Untung aya irungan ge urang. Untung aya halisan ge urang. Kangjeng Nabi Yusuf mah sabelah ku sorangan. Ih, geus moal aya dua Kangjeng Nabi Yusuf mah kasepna. Tapi kasepna membawa fitnah. Kangjeng Nabi mah kasep tapi membawa damai. Kangjeng Nabi Yusuf mun dicaritakeun fitnahna datang ka dibunuh bebejana ku dulurna. Geus dibunuh padahal mah henteu. Diangkat di sumur, dibalangkeun ka sumur, dijual jadi abid. Geus kitu terus dibeli di kerajaan. Dipake kahayang deui ku Siti saha? Zulekha. Siti Zulekha teh deui ieu teh ratu teh bogoh ka Kangjeng Nabi Yusuf lantaran kasep. Siti Zulekha nu sakitu jadi ratu kieu bae ai isuk-isuk geus biasana nyarap ieu mah asal neuleuh Kangjeng Nabi Yusuf teh cager. Kacaritakeun saminggu teu dahar teu gering teu naon. Teu gering teu naon. Nu gering neuleuh Kangjeng Nabi Yusuf teh jadi calalager. Kasepna lain lalagaan. Seubeuh beuteung neuleuh nu kasep. Pokos urang neuleuh nu geulis. Keur gering panas neuleuh nu geulis cager. Covid neuleuh nu geulis cager. Cager. Tapi lamun urang cager neuleuh Haji Rusi Covid. Dibalik. Iya beda penyakit teh anyar-anyaran. Ya kalah Kangjeng Nabi Yusuf. Ieu mah keur carita kieu we. Nyeungcerikan Kangjeng Nabi Yusuf bapakna nu ngaran Kangjeng Nabi Yakub alaihissalam cerik teu eureun-eureun datang ka penglihatanana pudar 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 teu neuleuh. Masya Allah, panjang mun didongengkeun ieu mah. Deuk nyaritakeun teh mukjizat Kangjeng Nabi Yusuf. Begitu Kangjeng Nabi Yusuf jadi raja di Mesir, kelaparan kan di negara mamana. Nu boga teh, nu boga gandrung korma kageten, sebab cek kakak nama Kangjeng Nabi Yusuf teh geus maot, korenganan jadi raja. Geus kieu we, titip bae nya, moal waka bisa manggihan bapak. Kuari mah ieu bae, baju komis dibulen, bawa ka abah ka ditu. Di jalan keneh, di jalan keneh, masih jauh ka imah Kangjeng Nabi Yakub geus kieu bae, sesegitan Yusuf geus kaambe cenah ieu ku abah, padahal bajuna keur di jalan keneh. Sesengitan Yusuf geus kaambe, beuki deket beuki seuri, beuki deket senyum Kangjeng Nabi Yakub. Barang datang ieu anak-anak nu tadina nipu bahwa Yusuf teh dibunuh, ternyata henteu, menta hampura ka bapakna. Barang menta hampura geus euweuh masalah tuh nabi ieu. Ngan ieu bae, janggakeun bajuna, baju komis Yusuf langsung dibuka, dikadieukeun baju gamisna, set, braih bentak. Mukjizat Kanjeng Nabi Yusuf, komisna bisa ngabentakeun jelema nu buta. Di Cilongok aya tanu cager, dipakean sorban ka Haji Rusdi, buta tetep dibalik tuh mah. Masya Allah. Nah, iyalah, in kana mujizu Yusufin bikomisi, lamun memang mujizat Kanjeng Nabi Yusuf ku komisna, Masya Allah, tallahi, demi Allah, zal mauludu, ieu orok yakni Kangjeng Nabi Muhammad dilahirkan, minhu azyadu, leuwih tibatan mukjizat nu dibikeun ka Kangjeng Nabi Yusuf alaihis salam. Urang nyaritakeun mukjizat Kangjeng Nabi, ya Allah ya Rabbi, pohara di antarana ye Raja Habib ngiriman hadiah tiaman dipuatun kana onta, diiring ku punggawa-punggawan, datang ke Mekah, kapanggih jeung anak buah Abu Jahal. Cik anak buah Abu Jahal, iya rombongan ti mana? Yaman. Rombongan ti mana, ti mana? Ti kerajaan Raja Habib. Ieu mawa naon? Mawa hadiah. Jang saha ieu? Jang Muhammad Rasulullah. Hei, di Mekah mah nu tenar we lain Muhammad. Ye, bos kula. Saha? Abu Jahal. Geus ieu bilukeun bae, bilukeun, ulah jang Muhammad, jang Abu Jahal bae. Ih, kula mah dititah lagi ieu teh tuh ti ditu teh jang Muhammad. Teu bisa. Mekah mah nu ngageugeuh Mekah, kepala suku Mekah Abu Jahal. Bilukeun jang Abu Jahal bae. Teu bisa cek bene ieu mah jang Muhammad bae, ribut. Sageus ribut, Abu Jahal dipanggil. Abu Jahal ngomong, "Ieu ti mana?" "Ti Yaman." "Ti saha?" "Kiriman Raja Habib." "Jang saha?" "Jang Muhammad." Ye. Ieu ngaranna Abu Jahal nu ngageugeuh Mekah. Enggeus ieu mah jang kula teu bisa. Cek anu ngirim, cek nu dikiriman tetep ieu mah jang Muhammad bae. Akhirna ribut, sanggeus teh ribut, utusan Kangjeng Nabi datang ka dinya. Kuari mah kieu bae. Cek Kangjeng Nabi ulah hese-hese, isuk urang kumpul kabeh. Engke urang tanya onta, lamun eta onta ngomong na jang Abu Jahal, los jang Abu Jahal. Tapi lamun eta onta ngomong jang Muhammad, berarti jang kula. Siap tak Abu Jahal? Siap. Isuk urang kumpul, hadiran ke seluruh Arab, seluruh orang Arab. Jadilah isuk teh kira-kira bangsa jam 8 ieu teh dek nanya onta. Beuh, eta Abu Jahal langsung begitu boga perjanjian gitu, langsung datang ke pangeran. Pangeran Lata, wayahna tuh kuari mah ulah cicing bae ngomong. Ngomong, ye ulah ngisin-ngisin Abu Jahal. Coba tuh mere penerangan isuk onta mun ditanya ku kula supaya bisa ngomong. Wahai Pangeran Lata, pindah deui nyana Uza. Kula nyembah ka maneh teh ieu teh geus sabaraha taun. Haju diminyakan bae teu eureun-eureun. Malah mah make purupuyan. Geus sagala rupa. Heueuh. Ieu geus hayang kue bolu-bolu nu mana ge kan dibikeun. Wayahna isuk mun kula nanya onta, wayahna coba onta supaya ngomong. Pindah deui nyana manat. Ieu pangeran nu tilu nu mana bae atuh coba. Ulah cara ricing bae atuh cek nyana. Ih, ku aing disembah sia cicing bae. Aya nu ngintip goblok tah Abu Jahal. Kono nyarekanan pangeran. Jadi ieu Abu Jahal teh menta perlindungan ke pangeranana. Guys, isuk bener-bener kumpul. Poh di hadiran ku ribuan manusia. Pihak Kangjeng Nabi jeung pihak Abu Jahal. Langsung Abu Jahal dipanggil. Coba Abu Jahal, onta supaya ngomong nu jelas. Ieu ti kiriman ti mana, ki kiriman ti mana jeung jang saha? Coba. Abu Jahal langsung ke hareup. Onta kunyana diusapan. Onta dedeh teuing. Coba maneh ngomong. Sabenerna maneh ieu dikiriman ku Raja Habib teh jang saha? Jang Abu Jahal apa jang Muhammad? Onta kieu kan? Ha? Ha? Cek Abu Jahal teh. Coba ngomong ulah hoho ha. Ngomong atuh ngomong cek teh diusapan deui ku Abu Jahal. Wayahna coba ngomong. Maneh teh ieu teh dipuatan hadiah sakieu lobana jang Muhammad apa jang Abu Jahal sih? Ieu Abu Jahal ieu. Ieu teh tokoh Mekah, ieu teh kepala suku Mekah. Wayahna coba ngomong. Coba-coba ngomong di hadiran ku kabehan, kabehan ge nu ngaromong kieu bae ngomong moal di onta, ngomong moal di onta. Besi ngomong doang. Eta onta. Ho. Ho. Ulah hohoan. Ngomong. Terus we diusapan deui di jam 8 datang ke jam 12. Tetep bae malah ke jam 12 mah hampir diseruduk. Abu Jahal hampir diseruduk. Wah. Geus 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 Abu Jahal geus geus. Bahaya ieu mah. Onta marah ya, onta marah. Geus. Kuari bagian Muhammad. Boh, Abu Jahal geus kasangan isin luar biasa. Bagian Muhammad Kangjeng Nabi ka hareup. Onta kulan. Jeh. Cakabehan teh geus bisa kulan. Ieu maneh ieu titah ka dieu ku saha? Ku Raja Habib. Ti mana? Yaman. Maksudna ieu babawaan teh naon? Ieu hadiah. Hadiah jang saha? Jang anjeun wahai Muhammad Rasulullah. Ngomong onta. Onta ngomong, Masya Allah Karim. Karak jelema kabeh kaget lantaran Kangjeng Nabi bisa ngomong jeung onta, ngobrol jeung onta. Haji Rusdi mah awewe ge ditanya teu ngomong. Eta kurang hadiah puji eta. Hadiah maka ini itu ada asar. Atuh ujian onta ieu danya awewe bae teu dek ngomong komo ka onta. Pernah nyana ngomong ngajakan ngobrol ka ucing digegel. Nah iya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, eueuh jalan datangkan teh iman ka Kangjeng Nabi, sebab Kangjeng Nabi ti mimiti dilahirkeunana ge boga keindahan anu luar biasa. Di antarana wajahna berseri-seri, sinarna nembus kaluhur katingali ku balerea. Aya sinar naon sih ieu? Aya sinar naon sih? Padahal mah Kangjeng Nabi dilahirkeun sinarna mencuat kaluhur. Haju mukjizat-mukjizat tadi antarana tadi onta bisa diajak ngobrol. Iyalah in kana mu'jizu Yusufin bikomisi, lamun bae mukjizat Kangjeng Nabi Yusuf dengan komisna bisa nyagerkeun mata nu ngaran bapakna. Tallahi demi Allah zal mauludi ieu orok yakni Kangjeng Nabi Muhammad minhu azyadu leuwih tibatan eta. Dibawa ku Kangjeng Nabi hadiah teh. Sehingga dibawa ditingali ku Kangjeng Nabi, Masya Allah, ternyata emas segede kieu lain hiji 40 segede kieu. Di samping emas perak deh. Dibawa ku Kangjeng Nabi ke Jabal Abi Kubes. Ku Kangjeng Nabi diburusutkeun tak emas. Kitu keneh sutra-sutrana. Cek Kangjeng Nabi, wahai emas, wahai perak, wahai pakaian-pakaian sutra, anjeun teh dikirimkeun ti Yaman jang kaula. Kula nampa bunga ku ayan hadiah, tapi kula teu ngabutuhkeun karena emas, perak jeung pakaian kos kieu. Ku ayana sakitu, ieu mah lain jang pakaian dunia, engke ieu mah di sorga. Maka wayahna wahai emas, wahai perak, wahai sutra, maneh saat ieu keneh berubahlah menjadi kesik-kesik jeung pasir-pasir. Harita keneh prek menjadi pasir. Lamun kanyahoan ku Haji Rusdi, ya atuh nanaonan. Pugu urang mah kesik hayang jadi emas. Ya Allah ya Rabbi, ieu kunaon emas jadi kesik. Teu hayangin Kangjeng Nabi mah. Lantaran emas mah engke di sorga, di sorga mah urang ye lawangna emas, cecekelna emas, kursi emas, segala rupa emas. Kuari mah aya kan di dieu ge emas tono. Tah mah urang Brebes tah mah. Tah ieu lah di sorga engke, mantak di dunia ulah hayang mewah-mewah. Engke di sorga urang mah iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, hayang naon engke di sorga. Sorga geus deket. Sorga teh geus deket di harapan urang. Kanyahoan sorga geus deket, tanyakeun ka RT Jiman. Paeh heula. Tanyakeun ka RK Patin. Nya mah geus datang. Deket. Sorga teh deket di harapan urang. Asal dicabut nyawa, urang geus ka sorga. Urang mana meureun? Ya urang mana meureun belah seuri sia. Ya sia mah bagian ka ditu kanu kaencapan. Tah ieu lah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, eueuh jalan jang teu iman ka Kangjeng Nabi lantaran Al-Qur'an geus ngajelaskeun eta lah mukjizat. Al-Qur'an geus ngajelaskeun, Bukhari geus ngajelaskeun, Muslim geus ngajelaskeun berbagai mukjizat. Ke iraha deui kula caritakeun tadi nama kan iran cenah muludan teh endek endek naon ngaranna berseri lantaran kula kurang sehat atuh kurang sehat jadi penggel jadi tengah ieu bagian salah sahiji mukjizat. Geus jelas mukjizat Kangjeng Nabi teh di antarana bulan belah dua tarurun maca syahadat, kemudian tangkal korma lempang ka hareup maca syahadat balik deui deuk kurang kumaha deui. Masya Allah karim. Ieu ieu kuari ieu urang diuk di dieu ieu lamun lain mukjizat Kangjeng Nabi moal bisa. Hayang nyaho mukjizat ieu tah urang ieu tuh kuari teh keur ngarasakeun mukjizat, keur ngarasakeun mukjizat. Begitu Kangjeng Nabi lahir, ya Allah ya Rabbi, jukut jararadi, korma ngadadak buahan diala teu beak-beak, bubuahan-bubuahan aya. Eta Kangjeng Nabi lahir urang merayakeun bae tuh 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 cau sok bade naon tuh ieu ngarayakeun sakieu ge ngarayakeun doang komo lahirna Kangjeng Nabi. Terus geus kieu bae cau nu mana ini berkat ya. Tuh kan ieu kelahiran Kangjeng Nabi dirayakeun bae geus tararimbul Masya Allah karim. Nah ieulah Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulah kaget lamun di Prancis kuari keur dihina Kangjeng Nabi melalui film-film kartun. Henteu aneh emang Kangjeng Nabi mah ti baheula kos kitu. Moal kanyahoan gedena lamun eueuh nu ngahina. Kiai moal kanyahoan gedena lamun eueuh nu ngahina. Wali moal kanyahoan walina lamun eueuh nu mencaci maki. Lamun wali kanyahoan gedena setelah dicaci maki, dicaci dimaki dicarekan tetep bae nyana maka Allah moal bendueun wali mah kanu nyaci maki. Geus riweuheun jelema anu nyeungseurikeun ka wali, geus riweuheun jelema anu mencaci maki, mangga bae disabodokeun, malah dibageran kara kanyahoan luhurna jelema. Kiai kitu keneh. Mantak lamun aya jadi kiai kakarake jadi kiai doang haju dihina, begitu dihina goblok beureun. Teu nyaho aing kiai mun tolol mun lain kiai teh mah kos kitu mah jawara. Mantak kaji umen nyaho jadi kiai nyaho henteu sebenarnya. Nah, lamun dihina cicing jadi kiai mah tenang. Ulah ngalawan. Keur dicoba ku Gusti Allah. Sebab naon Kangjeng Nabi na baheula Nu ngaran diciduhan mah geus sering, nu ngaran diomongkeun mah geus sering, dihina Kangjeng Nabi geus sering. Lamun Kangjeng Nabi na kos kitu, atuh penerus Kangjeng Nabi ge moal teu kitu. Mantak moal aya jelema luhur tanpa dihina heula, hina heula. Geus urang lamun hayang jadi jelema luhur dihina. Malah menta panghinakeun atuh aing. Atuh ulah kos kitu mah. Tah kos kitu mah ngaranna blow on. Nah, iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Iyalah Kangjeng Nabi urang nu geus dicaci dimaki tegar bae, biasa bae. Henteu bendu kanu nyaci kanu makina. Di antara akhlak Kangjeng Nabi seperti eta sebab Kangjeng Nabi teh diutus ke alam dunia, ieu teh dek nyebarkeun akhlakul karimah. Urang sebagai umatna turutan Kangjeng Nabi, ulah waka ku tatangga, ulah waka ku batur. Urang saimah bae pasti pamajikan urang nyarekan ka urang kan. Tah urang lamun dicarekan ku pamajikan, geus urang ingat ka Kangjeng Nabi bae. Geus carekan urang. Siap. Dagang henteu, naon henteu, kopi-kopi malulu, lockdown lockdown malulu. Dahar hayang ngojeng henteu. Carekan kan, urang Cilongok makan bahasana kos kitu tah. Lain Cilongok ieu Cilongok gandu. Cilongok ieu mah lain kitu. Cilongok lain, Cilongok ieu mah sopan. Di dieu mah di lembur ieu mah saropan. Bahasana ge masyaallah, urang dicarekan asa dinyanyian bae. Kakak ulah kitu atuh tah ngeunaheun. Kos urang Karawang mah tah mah. Tah lamun dicarekan ku pamajikan ulah ngomong, cicing. Cicing we geus. Ingat ka Kangjeng Nabi lah, Kangjeng Nabi ge dicarekan cicing bae. Ke pamajikan akan teu betah. Datang ke cicing bae sia. Ceknya ieu mah lain awewe meureun nya juri ge mah. Cicing di dicarekan ku kumaha ge ulah malah naon. Engke ge jana ge keseleun sorangan. Tah ieu akhlak Kangjeng Nabi wa inna ma bu'itsu li utammima makarimal akhlak. Terapkeun heula di imah tangga. Salaki ka pamajikan kudu make akhlak, pamajikan ka salaki make akhlak. Kan ngeunah. Komo lamun pamajikanana haju bisa diajak bareng ibadah. Wah, geus nikmat jasa. Kurang hudang jam 1 atau jam 2. Pamajikanna dihudangkeun neng. Nah, deuk tahajud teh moal. Oh heuh nya, tahajud. Bareng kak tahajud kak. Oh, mandi bareng, ngala wudu bareng. Oh, kakak jadi imam neng jadi banding. Nah, Allahu Akbar. Geunaheun berjamaah jeung pamajikan. Ngomong mah dibukti nama anak. Tuh, eta mantak ke sing hade di urang boga pamajikan teh bisa diajak berjamaah. Ulah masing-masing. Mun masing-masing pamajikan di luhur, urang di handap moal beres. Moal beres sama Allahu Akbar. Pamajikan kan sok nyingsat nya. Tuh, sama pamajikan di dinya baru sok kongkong mah. Nah, iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ieu mah kan sakadar nyaritakeun salah sahiji mukjizat Kangjeng Nabi bisa ngobrol jeung onta. Engke aya deui bisa ngobrol jeung maung. Engke aya deui bisa ngobrol jeung berbagai hewan. Engke aya deui bisa ngobrol jeung batu. Engke aya deui bisa ngobrol jeung tatangkalan. Endek kumaha teu iman mantak ulah kaget lamun di Prancis kuari dihina Kangjeng Nabi. Justru kuari di Prancis ribuan jelema asup Islam. Kewalahan di Prancis presiden lagi lantaran setelah ayeuna dicaci, dimaki, dihina di berbagai sekolah, di universitas, ternyata horeganan murid-muridna malah asup Islam. Sabaraha pemain bola nu asup Islam, sabaraha kitu ngaranna penyanyi nu asup Islam, sabaraha budayawan nu asup Islam, ayeuna ambalayah di Prancis. Mantak presiden Prancis kuari cicing bae, aneh cek manehana, makin dicaci ngaran Muhammad makin loba nu asup Islam. Aya aturan asup Islam maca syahadat teh sakali 500 urang. Asup Islam rombongan, Masya Allah karim. Kitu kene di Moskow. Gara-gara seseorang wanita anu make jilbab kemudian diasupkeun ke penjara, disidang deui, tembak. Masya Allah, sebab etalah di Moskow kuari loba nu asup Islam. Ih, begitu dideuleu urang Perancis kan marancung irungna. Umur 17, 18, 20 tahun ngareke jilbab ka rapi, asa hayang ka Perancis. Oh, maksudnya lain naon. Eta bae dek survei gitu kan itu. Atuh kumarancung resep gitu tah. Ya Allah, ya Rabbi. Ningali di Moskow di sarua. Di Soviet marancung arasup Islam. Masya Allah karim. Bahkan aya penyanyi di Amerika, Shirley, eta teh kapan 3 tahun nyana teh silem eueuh kabar eueuh berita. Begitu muncul ayeuna, ya Allah, di publik nyana maca Quran didengekeun ku kabar rapih maca Quran. Encan kawin. Encan kawin di umurna kakarak 23 tahun. Besi hayang ka ditu ka Amerika. Ngan geus dijamin moal daekeun. Urang keur carita seputar dua asup Islam, Masya Allah. Ya, nah iyalah. Naon eta? Hidayah datang sinar Kangjeng Nabi terus-terusan. Ulah disangka teh hihiberan kuari Kangjeng Nabi teh, cek bahasa sompral nama ieu teh kuari teh urang teh dihadiran ku Kangjeng Nabi dideuleu ku Kangjeng Nabi aya nu nyebut-nyebut ngaran aing cek Kangjeng Nabi ieu di Cilongok coba barang dideuleu oh kadeuleu tuh Haji Adang tuh Rajib tuh tos tadung tuh tadi Rajib wah kadenge salemur Cilongok kabeh atuh Masya Allah 2 menit deui pegat asana eta geus bisa moal narik ku rode. Nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang sambil hiburan ku cinta ka Allah, cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah ieu mah ala kadar hiji takziah ka RT Jiman, nomor kaduana urang ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atawa dibalikeun nomor kahiji nama maulidan, nomor kadua nama takziah. Sakitu bae ala kadar bari heuheureyan ge ke urang lanjut deui mun sehat kula malam naon urang? Malam Senin nya urang lanjut ke nyaritakeun mujizat nu leuwih hebat deui. Aya hiji awewe bakalna ieu mujizatna eta awewe teh gering. Masya Allah datang ka leutik awakna. Nah engke geus diobatan danon ge teh cager keneh bae ke bakal dilanjut di ditu ieu mah rame ujianna. Gitulah para jamaahnya dicukupkan sakieu. Urang ngadoa ngecukupkan sakieu. Aya keneh teh lain maksudna acarana. Eueuh doa. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Ya Allah ya Rabbal alamin, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad, Allahumma farrijan ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ingat amanat maca kulhu 200. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.